kan urang dina kumanya carana urang heula nu ngomong urang heula. Kan iya urang karena iya. Bahwa kita ini sudah sepakat bahwa yang namanya olahraga maupun tahu dina ieu teh di tong ngomong-ngomong tahu ya urang keur ngomong pidato urang kades rek ngomong didinya ke heula cicing dagoan bahwasannya bahwa untuk nuju lah ieu ngomong jeung sahari heula ieu nya sok eta sok we abi bahwa kita ini sudah sepakat untuk meningkatkan ngomong mah atuh dah urang ngomong ieu ganeng tuh cenah ganeng kelah heula nya tong eta tutup heula nya tuh ieu tuh atos abi mah tuh atos mangga pakai deh anjir